Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah ar-rahmanir rahim wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhiril anbiya'i wal mursalin. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ittaqil maharima takun a'badan nas warda bima qasamallahu laka takun aghnan nas wa ahsin ila jarika takun mu'minan wa ahabba lin nasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman wala tukthiri dhahika fa inna kathrata dhahiki tumitul qalba. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Ku Imam At-Tirmidzi ya hadis disimpen dina Sunan At-Tirmidzi juz ka-4 halaman 550 hiji, bab as-sihah wal faragh nikmatani magbunun katsirun minan nas, hadis nomor 2305. Tangkung tipayun sejak manjatkeun puji miwah syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Bahasa naon? Ibu ngartos bahasa Sunda? Ayeuna teu ngartos bahasa Sunda, cung. Mas ngerti bahasa Sunda ngerti ya? Orang Sunda sadayana. Puji miwah syukur orang sami-sami haturkeun ka Allah Subhanahu wa taala dina ieu wanci tanpa prediksi. Urang tiasa digingsil linggih ku panitia miwah pimpinan cabang Persis Cibiru sanes dina raraga Muharraman. Tapi ieu mah pengawasan anu memang rutin digelarnya. Mudah-mudahan ku seringna pengawasan sapertos kieu maka nilai-nilai luhur ajaran Islam akan terpelihara dengan baik. Di samping itu, kondisi umat Islam saat ini ada dalam satu ambang yang sangat kritis, baik itu urusan yang kaitan dengan akidah, ibadah, muamalah sampai urusan siasa. Pentika pungkur urang teh praktisi politik sane, elit politik sanes, hanya sebatas korban politik. Tapi yang harus diingat bahwa dalam politik itu jangan terlalu depan. Nah, tong payunting Ustadz, suatu saat dalam politik itu merusak ukhuwah. Antawis warga jam'iyah, antawis anggota jam'iyah wae sok gedruk. Osma lamun beda pilihan atau napi beda partai. Padahal itu adalah kontestasi yang dilakukan setahun 5 tahun sekali dan itu lumrah. Emut pan kemarin 2018 kena jantan pelajarannya. Wayana media mah banyak orang yang tertipu. Sapali hayang wowo, sapali hayang wiwi. Pendukung wowo ngagogoreng wiwi, pendukung wiwi ngagogoreng wowo, padahal wiwi jeung wowo can pernah ka Cibiru. Karena dalam politik itu ada satu adagium yang harus dikenal, bahwa dalam politik tak ada musuh yang abadi dan tak ada kawan yang abadi, yang ada hanya kepentingan yang abadi. Butuh dirangkul, teu butuh ditalapung, gitu politiknya. Dan kita harus berhati-hati. Kenapa? Karena dalam politik itu sekarang banyak yang berkamuflase. Agama itu mesti memakai, politik itu mesti memakai agama, walaupun disebut sebagai politik identitas. Tapi politik kedah ngangi agama, keluarga, rumah tangga ngangi agama, dagang ngangi agama, tani nganggo agama, instansi nganggo agama, sampai politik harus pakai agama. Di urang mah pan Pak, icalan mau di mana? Di pasar. Terus di Jakarta, tong ceramah di dieu. Ceramah mah di masjid. Tong nyenak-nyenak agama ka pasar. Oh, paingan agama na teh dicanak ka pasar mengirangan timbangan teh teu asa dosa. Pak, tani teh di sawah mohon sok kenging sakumaha saton kaluarkeunnya zakatna kan tada hujan 10%. Alah tong ceramah di sawah sanes tempatna di masjid ceramah mah. Oh paingan atuh ari agama
cana ka sawah mah di masjid wungkul nu disebut mancongan wates batur teh asa dosa. Pak berpolitik ya pakai agama ya, oh politik identitas. Apa urusannya politik identitas? Bahwa agama itu mesti dibawa ke dalam lingkup politik. Kalau politik tidak memakai agama, yang akan dilahirkan dari pemilu yang terjadi 5 tahunan hanya bajingan dan bandit politik yang mengeruk uang rakyat. Maka hati-hati umat Islam, jangan selalu menjadi korban, harus paham dan melek terhadap urusan politik. Kenapa demikian? Karena menjelang pemilu 2024 dan selalu saja begitu, banyak bandit politik yang mendadak berpeci, atau bangsat yang berkopiah, atau bahkan para penyamun yang mendadak berkerudung hanya untuk meraup suara dari umat Islam. Nah, ini Pak dina urusan politik mata kelebar kami pas ya urusan politik tanya. Nah, cina ustad politik kedah ngangge agama nyamun atuh. Yang tidak boleh itu mempolitisir agama. Agama dijadikan komoditas politik, itu tidak boleh. Hoyong jadi lurah ngadadak di kopiah jumaahan saminggu 2 kali. Hoyong bertahan di pucuk pimpinan ngadadak di kerudung karena Islam teresep, ka orang Islam teresep, tapi karena sorak umat Islam butuh matak nyamar gelung segede ban Vespa, kepak sayap kebinekaan. Ayeuna mah gentos acukna bodas, tudungna bodas bari seri, kepak sayap kebinekaan, pangbodagna baligona teh. Di Pamengpeuk Kabupaten Bandung aya nu naros ustadna hanya partai yang tidak suka terhadap Islam dan orang-orang yang anti terhadap Islam dan tidak pernah peduli dengan umat Islam. Ayeuna mah cenah ngadadak ditudung eta teh ustad tandana akhir zaman, cek sing kuring sanes eta teh tandana tereh pemilu. Semua kan berkamuflase. Yuk orang sesarengan, yuk umat Islam terutama Jamiah Persatuan Islam mesti melek terhadap urusan politik. Margi orang mah sanes Jamiah dakwah wungkul, termasuk Jamiah politik ketika masa kepemimpinan Ustadz Isa nya nuju Isa Ansorinya mohon kapungkur kan Hasan Muhammad Nasir ka Isa Ansori pas Isa Ansori mah langsung terjun ke politik. Namanya ada pembersihan lagi bergerak pada khitohnya ketika masa Ustadz Abdul Rahman, persis begitu. Maka saya mengkritisi pernyataan Menko Polhukam Prof. Mahfud MD. Kata Mahfud MD, saya bangga dengan NU dan Muhammadiyah karena 2 ormas Islam besar ini menjadi pilar penopang bangsa ini tetap berdiri. Setuju Ustadz? Setuju. Tapi Profesor Mahfud MD lupa ada 2 lagi organisasi besar ormas Islam yang tidak disebut. Apa itu? Serikat Islam dan Persatuan Islam. NU organisasi raksasa didirikan oleh Kiai Haji Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari yang terkenal dengan resolusi jihad untuk melawan sekutu pada saat itu, pahlawan nasional. Muhammadiyah didirikan oleh Kiai Haji Ahmad Dahlan, seorang cendekiawan muslim yang peduli terhadap urusan sosial dan pendidikan. Matak Muhammadiyah sampai sekarang bergerak di sosial, rumah sakitnya paling banyak, dan pendidikan, universitas dan sekolahnya paling banyak. Ari Jasa SI naon Ustadz Serikat Islam? Jasa SI dari dulu berawal dari SDI, Serikat Dagang Islam. SI nya didirikan oleh Hos Cokro Aminoto, Haji Umar Said Cokro Aminoto, seorang pahlawan nasional. Ari Persis nah untuk puguh-puguh yang disebut sayang disebut, Persis pun berjasa terhadap berdirinya bangsa ini. Apa jasanya? Persis menjadi guru agama bagi bangsa ini, sehingga Soekarno sebagai bapak proklamator menyatakan bahwa saya adalah murid Hasan dan Ahmad Hasan adalah guru spiritual utama saya, sehingga saya Soekarno kenal terhadap ajaran Islam yang bagus dan benar menurut tuntunan Nabi. Cek Soekarno, Hasan teh guruna Soekarno. Maka kalau PDI Perjuangan sekaligus Megawati dan Puan Maharani betul-betul pengikut Soekarno, seharusnya Megawati sekarang sudah menjadi anggota Persistri.
nya ngalamun Megawati lebat persistri abdi keluar ti PDI gitu. Dan sekarang kan ujiannya itu bu yang dipancing-pancingnya bukan cuma bapak-bapak, sekarang kan emak-emak juga, ibu-ibu yang suka pengajian kan disindir-sindir juga oleh si ya. Saya heran sekali itu ibu-ibu di Indonesia kok suka sekali pengajian ya. Saya muslim loh, saya ini 2 kali hajinya loh, tapi saya kok aneh, ini ibu-ibu kenapa sih suka sekali pengajian? Tong amek wios bu, nih pantaran gitu mah lagi lucu-lucunya. Jangan terlalu ditanggapi, biarkan saja, karena PR kita begitu banyak dan besar. Ada PR Al-Zaitun yang kian berani dan merebak, iya kan? Kemarin mengundang aktivis Israel, kemudian mengundang anaknya Diva Nusantara Aidit, anaknya Aidit diundang juga, dirangkul dari PKI, turunan PKI dirangkul, kemudian aktivis-aktivis Israel sengaja dirangkul, sholatnya terus macem-macem, malahan alasan social distancing juga malahan mencampur adukan sap laki-laki dengan perempuan, dan mau ngangles kumaha ada faktual itu fakta maneh nage ngaku di MUI dari 2002 sudah mengeluarkan fatwa, dan kemarin sempat keluar lagi fatwa termasuk dari PWNU Jawa Barat, pertama ormas Islam yang mengatakan bahwa zaitun itu sesat itu PWNU Jawa Barat, diikuti oleh Persatuan Islam, kemudian MUI juga bergabung. Ngeyel kunaon cing wanian, kunaon Panji Gumilang wanian, sabab umat Islam nasiunan. Karena kejahatan, kemaksiatan itu terjadi, kemunkaran itu terjadi bukan dikarenakan orang-orang yang munkar itu berani, tapi karena diamnya orang-orang yang benar. Tantangan ke depan dakwah itu tak cukup dengan harta, tak cukup dengan tenaga, tak cukup dengan fikir, tak cukup dengan dalil, tapi membutuhkan tetesan-tetesan keringat yang bercampur darah. Jeung tiba heula Islam tidak dibangun ku jelema sieunnan henteu. Khalid bin Walid komandan perang, Umar bin Khattab jelema galak, so. Ali bin Abi Thalib tangguh, Utsman bin Affan beunghar, orang-orang yang kuat baru berdiri tegak. Lamun sagala anak kali ini bari maju kumaha? Betapa semua dunia membenci terhadap kelakuan Israel, karena Israel dan Yahudi adalah bibit kerusakan dan bibit kerusuhan di dunia ini. Bukan cuma orang Islam, orang Korea saja di toko-tokonya, orang Korea kan jenis Muslim, di toko-tokonya ditapelkeun Yahudi dilarang masuk, anjing boleh di toko. Denmark pernah kasus penistaan Nabi, mereka bukan Muslim, jarang orang yang beragama di Denmark, tapi ke Israel mas dikirim, dipasok senjata, dibalikin deui ke Denmark mah, dan ditulisi kami tidak menerima pasokan senjata dari negeri penjajah. Berapa tanah Palestina yang dicaplok, berapa ribu, berapa juta korban yang sudah berjatuhan, berapa bayi yang terpisah antara kepala dengan badannya, awakna acak-acakan. Israel benci oleh dunia dan juga oleh umat Islam. Kurunyung teh ayo nyanyi lagu Israel di pesantren, Aveno Shalom Aleichem. Ngajakeun itu teh Pak, si ngajak perang, itu apa orang perang tuh? Nyanyi lah, Aveno Shalom Aleichem. Ibu saya di banyak. Arane umat teh naroskeun ka simpul ustadna, nya aya teh aliran naon, madhab naon? Eta mah ngaku madhab Soekarno. Padahal Soekarno mah teu ngaku anu madhab siap gitu. Aliran naon ustad eta teh? Cek simpuling eta teh aliran Mahiwaliyah. Kumpulan jelema-jelema Mahiwal. Dan orang-orang yang ngeyel seperti itu merasa dirinya tidak menistakan agama, padahal cara berpikirnya itu tidak direstui oleh seluruh umat Islam termasuk para ulama, tapi tetap ngeyel. Itu kan Pak. Ustaz terkait kasar keur makan karek ngaji di dia. Wali
terlibat kasar, ada bahasa ilmiahnya. Saya ceramah-ceramah seperti ini selalu saja ada tuntutan. Apa tuntutannya? Ini jangan diundang. Ini ustaz cari masalah. Ini ustaz radikal. Belas genggerong, hulu nateas, negeri. Saya bilang kalau mereka berani, saya takut. Lalu siapa yang akan bicara? Jadi lain wangian pak, tapal ngawakilan bapak-bapak, wangian nanti ngebeledak gitu, ditahan we, dah pakai kehel aslinya masa. Saya mewakili itu. Sampai nunjuk-nunjuk ada orang, kamu ceramah aja, jangan makar. Saya bilang, kamu tahu makar nggak? Iya, makar itu seperti kamu provokatif, blow on. Saya bilang, kamu kalau jangan bilang-bilang makar, kalau makar saja tidak tahu. Makar itu bukan istilah hukum. Makar itu istilah agama dalam Quran. Wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin. Makar itu istilah agama. Tapi dibuat pasal dalam KUHP, pasal makar, padahal bahasa Belanda aslinya bukan makar tapi anslah dalam bahasa hukum. Itu diatur dalam pasal KUHP, pasal 87 KUH pidana. Pasal 102, 104, 106, 107, 139A, 139B, 140 di pasal KUH pidananya. Di 107-nya makar itu adalah persekongkolan jahat untuk menggulingkan kekuasaan yang sah. Apa hubungannya ceramah saya dengan menggulingkan kekuasaan yang sah? Malah saya muji-muji Pak Jokowi. 10 tahun 2 periode saya puji Pak Jokowi. Di mana saya akan gulingkan? Tidak ada segala. Saya mengajarkan amanat, melaksanakan amanat konstitusi untuk mencerdaskan kehidupan bangsa agar masyarakat tidak mengeluh. Pak Jokowi hebat, saya hebat. Kemarin kan ditanya oleh Najwa Shihab. So Najwa Shihab, Pak Presiden, ada pihak-pihak yang menginginkan Bapak ini supaya maju 3 periode. Bagaimana Bapak menyikapi itu? Ya, enggak lah. Betul nih Pak, enggak mau maju lagi. Saya mau pulang dulu, ngumpul-ngumpul sama keluarga, sama istri dan anak saya. Ya, kembali hidup seperti biasa. Ayo, sepeda. Mau cek Pak Jokowi syukuri, mantap sekali Pak, tolak Pak yang punya keinginan itu. Kenapa? Karena Bapak kalau menerima tawaran 3 periode itu akan mengkhianati amanat konstitusi Undang-Undang Dasar. Sudah dibatasi kekuasaan itu, kecuali Bapak melakukan amandemen semuanya, MPR, DPR rapat untuk mengamandemen undang-undang agar diperpanjang masa jabatan presiden. Tapi tidak bisa seperti itu, saya bilang. Hebat Pak Jokowi, ditolak, diterima mau harap. Nah, mudah-mudahan dari Empung Nyingkurnya kota itu tapi nyincet deh. Masuk gang tidak mobil, ada satu masjid, itu masjid PC menyumput Kisawios. Mudah-mudahan dari tempat yang seperti ini akan melahirkan ke depan nanti ada presiden-presiden yang hebat, yang agamis, yang lahir dari PC Cibiru. Sanes amin mewakilkan imam presiden langsung. Dan semua mesti diawali dari husnudon, ya. Ada husnudon ke Salaki, husnudon ke pemerintah, husnudon ke Jamiyah, husnudon ke DKM. Karena Indonesia sedang krisis, dan krisis itu krisis kepercayaan. Hayo, karena nanyakan kepada DKM, kata kayak jelek seperti kemana akhirnya nanyakan hayo musian tanah. Itu teh curiga. Kasalaki, ayo we, sekali WA, terus di WA teh ngajawab jangan video call. Bapak nuju di mana? Nuju ngaromak video call heula, bisi nyangsang di mana? Kumaha gitu. Ka pemerintah curiga kurang kumaha saya sok. Ya, difasilitasi segala. Akhirnya desa diperpanjang 9 tahun kepala desa. Bulan baru itu undang-undang kepala desa tinggal disahkan. Jadi kepala desa bisa menjabat 2 kali, artinya 9 tahun. 9 kali 2 18 tahun. Sekarang mah 3 tahun.
diperpanjang supaya tuntas tuh nya. Masa corona tinggal sok kurang kumaha pemerintah mah kemana kudu cuci tangan, kemana-mana kudu cuci tangan. Sanaos tika pungkur sepuh abdi ku sok mapatahan ayeuna cuci tangan sebelum makan ku pemerintah dipiwangan cuci tangan ai daharna iraha cenah teh cuci tangan hayo ai dahar henteu da beas mah hebat. Dan kita apresiasi untuk itu, mengeluarkan kartu Indonesia pintar, kartu Indonesia sabar. Ayo ini mah keluar kartu ini sabar bersabar. Mata kusnudon kacaroge ge sih ya kacaroge teh sing sing nyaa sing percaya ikat mereka kepercayaan penuh, jangan dicurigai kene kad lalaki mah mau curigaan bari percaya kumaha ustaz da salat teh abdi mengawadul we cenah aya buat ting salaki ngawadul we teh kana calon presiden kana mah mun dibatur itu di Turki salaki abdi mah tara ustaz gak bohongan kueuleun cicingeun tara ngomong-ngomong acan buat ting calon wakil presiden di Turki maka abdi carek ka budak ge ngadidik murang kali tara ulah kitu kudu kitu sok jang sakola rek amang ustad itu budak ustad cenah amang dina gorong-gorong bae calon presiden cenah tapi sing kuring mah bade amanat we ka diri pribadi ka ibu-ibu ka bapak-bapak lamun lawan urang terlalu tangguh jangan bunuh diri. Analoginya daripada mengudak bangsa capek meninggi kurang magehan imah banyak nah atasnya daripada mengudak bangsa capek beri cangkaruhan gunang meninggi magehan imah jandela kunci teralis gembok ongkoh pantokna kuriling ku pengaman naos CCTV gitu maksud teh yuk barudak orang, istri orang jaga di imam masing-masing, jangan terkontaminasi oleh isu-isu global, oleh isu-isu yang memprovokasi, oleh isu-isu kesesatan. Antep sing kokoh. Karena tanggung jawab kita bukan hanya di dunia, tapi kita harus mempertanggungjawabkan anak dan istri kelak di akhirat. Nuwawinu diamanatkan ku Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dina hadis riwayat At-Tirmidzi tadi kawan dari awal. Saur Rasulullah teh nawisan ke Abu Hurairah teh Abu Hurairah mau nggak kamu bahagia dunia bahagia akhirat nya tangtos atuh panu disueunkeun kurang ge eta bahagia dunia parat dugi ka akhirat matak sok disueunkeun Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar tebihkeun tina neraka. Kenapa? Sebab neraka mah goreng, tapi hati goreng. Maka Rasulullah bertanya, menawarkan kepada Abu Hurairah. So Rasulullah teh Abu Hurairah hayang teu bagian dunia nu parat deui ka akhirat. Ih kan tenang ya Rasul. Maka urang ge bakal mengacu terhadap hadis itu. Malumpat ka pasar, ka pasir, ka gunung, ka laut, ka leuweung, ka mantong. Meninggi nyucuk galur sunnah Rasul mapai-mapai laratan para sahabat niki cerik pribadi para tabi'in ngajalankeun aturan Quran sareng sunnah. Abdi mah di persis mah pajangan di umum. Nah, teu payu tapi di persis mah. Nah, Ustaz, kedah naon atuh nerangkeun musyrik tara. Nerangkeun bid'ah tara, nerangkeun khurafat tara. Batak urang persis mah teu bade kieu, naon nerangkeun tara. Mata kami mau keluar, nah dagang obat hapur mau ulah kanu teu hapur mau payu. Dagang obat hapur mau kanu hapur macing cerewet eta teh ngaradatna peuring meureun nya, teu bae da cager cireng kege. Mata susah jaya mah teh pelor cenah. Pelor sejuk keluar. Persis jarang palingnya hiji dua lah. Nah, di luar we keliling, mata dikenal teh di luar di basis mah eta saha nya cuma saha eta. Ai kau sadari kenal ibu. Sadari sama tadi mun abi budakna gitu.
kaopat bro, putra kaopat di istri dan hiji istri nama dia putra kaopat pangais bungsu ngan sakola ada mahiwal di Sanawiyah nomor 20 leles res Garut Ciparai Magung teraskeun ka SMP heula 2 tahun naik ke kelas 3 kali ka pasantren lebet hiji-hijia telat deui ke kelas 1 Sanawiyah majeng-majeng lulus lebet ka Cibogor Sorobli di Cibogor soreang di Cibogor lebet ka Unisba di Fakultas Hukum sareng Komunikasi Politik bijil kiprah di masyarakat naraskeun pasantren pun Bapak nomor 165 Arjasari lebet di PP Pusat Islam bisi pajarkeun men teh cenah persis lain sok ibu turi geuting lagi hijau koneng persis tiba heula apa gitu bisa elingan nah saya tadi nguludan aja abis gitu naon lebih traktial we tapi nerangkeun naon gitu nerangkeun ngajak nerangkeun nyarek gitu Saur Rasulullah dalam hayang bagja dunia para tuluy ka akhirat resepna aya di kami hiji ittaqil mah tebihan perkara-perkara nu haram takun badan nas engke anjeun bakal jadi jamal hamba. Jadi lamun urang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dicatat sebagai jamal paling menghambat di agama, saya sekira ngalihan ibadah tapi kedah ngedihan nu dilarang. Sementara disebut ngedihan nu dilarang, langkung sulit, langkung capek ibadah ngajalankeun perintah, senang ngajalankeun perintah ieu bener. Aya jalan yang bisa diperintah? Itu aya kami mah teh mau yang diparentah yang teh marentah mah maka parabut jadi pamarentah teh yang marentah ali diparentah tapi kulantaran hate taat kana agama yang diparentah teh anu lamun abad aya naon ngalebihan naon nu dilarang udah bapak-bapak muda di Persatuan Islam di PC jadi tukang dakwah unggul tukang ceramah sok raraoskeun abot mana amar ma'ruf dibandingkan sareng nahi munkar. Nahi munkar tuh amar ma'ruf kok amar ma'ruf teh aya nu amek hayu urang salat nu tara salat teh amekeun da apaleun salat teh sae Eceu hayu urang saum teu ngamek ngajantara saum da apaleun sanajantara saum teh sae eceu urang ngaos can hoyong anu mangga we sok didoakeun sing salamet nya nah apaleun ngaos teh sae ngan can hoyong we da teu amok atuh diajak sae mah lamun dicarek goreng sanajan dirina apal eta teh goreng bakal ngadat sok tukang judi carek judi ngadat atuh padahal dirina apa yen judi teh salah ustad apal di mana buktina budak di pasantren teh cek tukang judi teh cek bos oge yang pasantren sejuk tong nurutannya cukup bapak we tadi ka bapak dagang togel ujar mah entok artina mereka apa yang togel teh patawen aya copet anu nurutkeun ilmu copetna ka budak teu aya entongnya bapak we nyopet mah maneh masok sing jadi ajengan kunaon dipilih urang jadi ajengan apa lu nyopet teh salah carek ku urang ngadat teh jeung jalmi mah lamun dicarek sok penasaran tong bujeng batur abdi penasaran lamun carek penasaran bu mata kalau musik ceramah abdi carek nu ngetik nyare dipayung di majalah aja acara tablik am ustad tadinya naon di dieu masyarakatna heterogen cek si beuring aya heterogen teh naon campur kali kira campur bahasa ilmiah nah heterogen sagala aya cenah ustad terus kumaha nya cenah ustad da abdi nu gaduh hajatna teh cenah abdi ieu teh bisi ngambek ka abdi panuhun ustad tablik akbar di dieu mah ustad nerangkeun Islam we naon cek si ari abdi bade nerangkeun naon kitu mah cenah ulang nerangkeun agama batur cek si beuring ieu teh pan pangajian nu ngaosna urang Islam nu ceramahna ge urang Islam nu hadir urang Islam nu ngijinan urang Islam mah abdi nerangkeun agama batur nya cenah ustad nya ulah bicara osieun we nah ada tara cita abdi mah
nya cenah kada siga usah lili ngentek cenah lamun nyinggung tentara karaos cenah. Jadi ustaz teh ulang nerangkeun agama nu sanes lah cenah nerangkeun Islam we mun tenang meureunan calik pangpayuna pas pembukaan cek si teh para ikhwat iman kawit nama abdi teh bade nerangkeun nu sanes Islam ngan ku panitia ku ketuana tadi dia harewosan teh abdi teh teu kenging nerangkeun salian di Islam pedang nerangkeun Islam we mata abdi mah moal nerangkeun tahlilan da sanes tina Islam moal nerangkeun muludan sanes tina Islam pedang nerangkeun Islam we ketua panitia joge meureunna kabayang nasibna abdi balik we nya aya kok dipulang di tengah-tengah leuweung ngaos teh nu di lampuan teh abdi bu mapahna 2,5 jam nu di lampuan teh abdi nu sanes mah dekati nya Mustami teh datang ka kai arageun bumi we celon-celoan nu di caangan teh abdi ngawa speaker aktif di dieu tiap 10 menit Mustami balik ditu aya keneh aya balik ditu aya keneh aya nah hasil abdi ngabamblang beralih kan era mau di ditu mah ku sabab daerah kampung di briefing heula tadi ngakal bet ayo bangun put tuh nah asep santel tadi kan jadi dikit sok jadi mustamina asep sadaya kana aya nu kituan apa di papatahan heula di bumi kadus di papatahan teh ustad cenah macam ustad teh cenah nerangkeun teh nya wayahna ustad wayahna kumaha teh Pak nya cenah ustad teh ulah nerangkeun paham ulah nerangkeun fikih nerangkeun fikih ari fikih teh naon Pak mun cenah paham atuh abdi ulah nerangkeun paham Syafi'i paham Maliki paham Hambali paham Hanafi, paham Ibnu Hajar al-Asqalani, paham As-Sunani atau ada nerangkeun naon mah nerangkeun kompor kahuluan soal ajeuna teh ustad mah teu ngartos cenah sini kan mah tak naroskeun teh ngartos maksudna kumaha ustad di dieu mah ulah nerangkeun perbedaan paham cek abdi teh abdi mah can nerangkeun bapak geus beda paham sanes cenah ustad beda paham kumaha cek abdi mah kadang diterangkeun cek bapak ulah pan beda paham cenah teh sanes cenah ustad sanes kitu lah ustad mah maksud teh ustad di dieu ulah cacare cek si murid teh abdi menyarek acan bapak geus nyarek kan nya cenah kumaha ustad kitu cenah teh tong cacare abdi sok hayang ngajakeun lagi dijajah ngaji teh kumaha makuring ngaji banyak sama soal pada argumen soal adu argumen sesarengan adu dalil sok kurang adu dalil mun gembel orang gembel sekali lila abdi jadi gembel itakil ma'alim tebihan perkara nu haram abot makani haram teh seueur haram dina akidah haram dina ibadah haram dina akhlak haram dina siasah haram siasah haram dina politik partai-partai yang sedil karena Islam praktisi-praktisi politik yang sedil karena Islam haram dipilih tadi orang ngomongkan baik disediakan ngomongkan pan kade ayeuna mah seueur samangka terang samangka di luar hejo jero beureum aya eta teh ya ngomongin cenah ya mah kemana orang abdi udah pasti ngomong partai samangka hak dina akidah segala hal yang kaitan dengan lamun diterangkeun dugi ka jam 3 subuh ya bab akidah kurang gores we sakadiknya ponggur mapan zaman dukun ayeuna mah tos teu percaya ka dukun nah da aya dukun anu metu hartosna otak masyarakat sudah berkembang pesat ka dukun teu percaya nah aya jelema nyeri beuteung datang ka dukun kasabab teh dukunna ka puskesmas jadi beuteung sami tinggal ke gitu kan kalau gaduh jodoh datang ke dukun ditinggal ke dukun sama jomblo weh seumur umur jadi duda teh payu-payu hayang beunghar angkat ka dukun kasampak teh dukunna imahna gerek runtuh rek percaya kumaha matak ngalih ayeuna mah ti dukun teh ngalih ka ajengan disebutna teh aduk ajengan dukun
kata Nabi uskun ustad jualanana jampe tina Quran as agamis atuh. Mata nu hese teh bukan memberantas kemusyrikan seperti dukun, tapi yang paling sulit untuk perjuangan persatuan Islam saat ini memberantas kiai-kiai ajengan-ajengan yang punya pesantren tapi menjual jimat atas nama agama. Damon teh naon? Abi teh icalan naon? Icalan asin. Di pasar mumun hoyong pajang Pak Kiai baca we alam taro 100 kali sabeting salila 7 peting. Cara baca nanti alam taro kaifa fa'ala rob alam taro kaifa fa'ala rob sauman 7 poe dibaca berulang-ulang beres teh cicing pede teh hate teh mayunan joko asin payuk saya nama alam taro kaifa fa'ala rob alam taro kaifa fa'ala rob leuleuh hijau nyalakeun tadi. Kapungkur lamun hese nikah boh duda boh bujang sumping nate kadukun ayeuna mah teu nah cek ajengan teh apa Fatihah terang mama kiai sabar ayat 7 baca 70 kali sapeting salila 7 peting diamalkeun teh bawartos ka kiai kumaha cara ngangena engke lamun aya awewe nu maneh bogo ditembak ku maneh babalieusan wae ngaliwat baeud wae gampang ke papaliwat sok antep lamun manehna balius tempel di tukang. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin maralik ka hatena teh eta teh disebut teh ajengan upluk terang upluk teh cible. Tapi kan cible hak segala bangsa, tapi harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan pri kemanusiaan dan pri keadilan. Abdi naos ke Sumedang, daerah kitu biasa, sekurangnya daerah luar gitu, anu pasti keneh kitu. Mata abdi sebat calor teh bus ke Sumedang, beres pangaosan, lebet ka bumi nu gaduh hajat, aya nu noel kana tarang, belum naon ieu. Ditinggal teh bu awis teh terang arawis dilukis ya di ujungna arawis itu ditinggal teh kulit mencek diserahkan ayat tulis surah Al-Baqarah 255 Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man la yasma'u illa ya kumaha supaya eureun tina ieu tapi ulah kasih kan dakwah kada beunang jadi dia pasti hiasan pantok lain hiasan dia soalnya dina pantok Bapak sadar mun Pak Kiai kata Pak Kiai mun Pak Kiai punten cenah Pak Kiai aya perkawis naon Bapak abdi teh sok nyusut tata ruang retail termasuk desain interior jiwa seni abdi kieu nyanyi dangdut hayu rock hayu ngalukis teh biasa tapi nyimpen barang ada emas teh Pak maksudna lebar sudah hiasan dinding di luhur dipatok kan gitu ambil sae dipancing ke nganggur atuh Ustaz eta teh hiasan jadi beli teh si rahasia kita terus nanti ada jin setan dengan roh uka-uka kolom hijau setan mesot badai lambat tadi ruang tamu ayat ayat kursi mau wantunan Ustad kalbat ka bumi cik si burik bapak tuh apa jurik sok jalan dapur mulai sih ngomong lamun jurik jalan ruang tamu pasti assalamualaikum padahal iya nya tapi kumaha mun kulit jalan dapur segala meser ieu ti Cililin Ustad pesantren lagi agung ieu teh pangaosna 2,5 juta setengah meter 50 kali 50 meser deui kalau di dapur bisi juri jalan tukang pas dibikin teh tekan hati si nurut lamun nurut urang ngarahkeun kana kamusyrikan sok meser deui daripada bapak cilaka kalebetan anu kitu
pasang di dapur munculnya Pak Kiainya tapi iku mah aja mau jalan janela iya jelema picageureun lamun tos kitu picageureun jelema mah kayak jelema picageureun ieu cek simkuring meser sabari janela 10 atuh cenah Pak Kiai 25 juta tabihan di hiji 22 juta setengah ieu nu atos 2 juta setengah 25 juta atau agung ting modalna daripada bapak celaka dari Pak Kiai cermasa udah percaya kalau gitu teh leres Pak Kiai ngomong tekuna naon awak jag abdi panaon belotot abdi sare tibra abdi abdi ge naonan atunya cerita berarti nipu ajengan cek simkuring ulah kitu teu aya ajengan tukang tipu mun masyarakat katipu ku ajengan aya bapak diantara celaan sok laan teh naon jaminanna abdi jaminanna teu kudu kikieuan kunaon ku bapak ditempelkeun teh ayat kursi ngan saayat mah teu Qur'anna di luhur panto atuh sa Qur'an eta mah lamun ayat kursi teman-teman aya Qur'an udah binas mah cenah tompo gigituan tah kitu jadi Qur'an mah sanes didamel jampe tapi diamalkeun ieu cenah ustaz cenah apa kieu cenah bulan ku simkuring mumpung eling cenah we terapkeun di kadang hayam leungit tah hayamna gitu Pak masih kena aja percaya kan gitu Bapak kantos mangus aya buku The Power of Water lamun orang Filipina nyebutna wo upami orang Inggris wa tapi R-na hilang orang Amerika R-na hilang water upami orang Inggris aya rada bias water upami orang Filipina nyebutna water The Power of Water kekuatan air dugi ka air teh biasa jadi penghantar doa kenapa? Padahal teh ya udah Pancasila aku lah mendukung patulah proklamasi sedia berkorban untukmu sabab menurut penelitian di Jepang ketika air itu ditempel dengan kalimat cinta maka molekulnya berubah mengkristal menjadi molekul yang baik tapi kalau ditempel dengan kalimat bangsat bajingan molekulnya berubah menjadi molekul yang jelek maka cek anjeuna dari sebab air itu bisa menjadi penghantar doa di mana eta tapi kalibut betul cai jadi penghantar doa teh da cai mah tamboro dipake nganterkeun doa dipakainya blok nu nagih asal panas beres tapi udah sama eta kan abdi di Jumaos macacar cek aqua cek ser-ser teuing sanes pang ustad itu cenah nyuguhan geus ser-ser teuing pan di Cibiru mah teh cai-cai aja tuh yos aya di luar aya di Kabupaten Bandung mah Kang Asepson, Kang Ipi, Kang Haji Dedi, Haji Udin tuh di luar eta teh tuan-tunan nyuguhan Ciherang we tuan-tunan gak nah margi dina akidah dosa pangageungna teh musyrik aya Pak dosa nu langkung ageung ti musyrik naon ngasongan Ciherang anu ceramah monya kajurig kopi ari ka Ustad Ciherang mangga Ustad sahana pun jurig ieu sopi di bagus ka lokal di roasting di sebatna Vietnam drip hatam kopi bapak bisa naruh kopi ganti hatam di pabrik saya jadi iklan di masjid haram dina akidah kita cai ngajajah di sini naon teh Ustaz bisi anu damang kita diulaskeun bisi aya anu hoyong payu dagangan dikucurkeun payunan toko bilih anu teu pajeng wae ditamaskeun ame katinggal geulis la ilaha illallah
ngejajar tuh cik si berita amih ini daripada balanya ibu atos lebar balanya ini pasangin karena asin cik Ustad ini cai barokah laku utami atau melangkung simpel Ustad sudah ceramah di latoran kau curugkan ku sarayang mereka bagian mun hoyong langkung awet Ustad nak dina sumut 5 tahun teteh masih kena pengumuman Ustad. Jadi Islam teh kedah dikusikeun pikirna digerakkeun akal supaya itu tumbuh dari akal sehat gitu cekap tigeluna. Harus tumbuh dari akal sehat. Nuju ceramah, ibu-ibu ngais budak-budak teh ge gogoakan. Nyampeurkeun ka sim kuring teh. Pak Kiai bari nyanak ieu aqua gelas. Panitia lumpat, ibu naon ieu? Abdi jempe heula. Bari ka Pak Kiai nuju ceramah juga sopan. Jadi bari cuma dia bawa kiai bias asal buka dia tadi bias dia ceramah gitu namanya setengah itu sok buka dia budak nago goakan nyahaja depan batur dakwah lobak juga Ibrahim aya naon cik sugering dikeun ieu cenah urang kali ieu teh goakan wae cek panitia teh engke tubuh aya waktu urusan abis lagi cik sok dirempet keras kumaha nya cenah Pak Kiai bade nyukeun Fatihah Pak Kiai cenah ring jangan. Ibu apa Fatihah? Terang Pak Kiai sabaraha ayat? 7 baca sorangan. Cenah alim mah Pak Kiai, ibu 7, abdi 7. Pak Kiai diijabah buat ting soleh keneh ibu jeung abdi teh. Henteu apa? Urang apa mah kadarakaan urang disebutkeun siga kumaha sok ibu baca nyalira. Nya tuh Pak Kiai cenah Pak Kiai, kunaon ibu ka mana ieu urang kali gogoakan wae teh alim jempe cicing. Cenah ayat 20 deui. Iya, pengen jujak mbah, jajan bakso ikan, budak terjauh nyanak atau cepet jempling, umumkan kucing kuring. Para iwatu iman, lamun hiji waktu budak ngadat, eta teh lain kurang Fatihah tapi kurang jajan. Ikan papa, baut tong datang ke ajengan meta jampe, eta teh kurang piknik. Sing logis. Jampe, catatannya kalau saya cek simbolin abdi ngulang pengajian teh untuk mencerdaskan masyarakat, untuk mencerdaskan kehidupan bangsa sebagai amanat konstitusi. Omat ya, budak ngadat, pemajikan ngadat, lobaan duit, jempling. Ya bu, mohon mohon. Dan sebenarnya ibu-ibu mah pak. Da kapungkur, I love you, I miss you, I need you, baheula. Jadi bapak tong ator lamun si ibu, ayah, I love you. Waduh, teh kekieuan. Serangeo. Da biar ibu-ibu mah lamun ke rumah tangga tos langkung 10 tahun, da ku bapak teh sebenarnya mah teu butuheun. Butuh teh ku ator. Nah, Ustaz sok tudinganan untuk makakarek ngaji ka dieu urang buktikan ya. Bu, ibu sok nyarios ka bapak teh. Sayang, sungguh aku nyaman bersamamu. Aku ingin kamu tetap ada di sampingku. Bayangkeun salaki, sare nonton aya gigireun, masak aya gigireun, ngawas wadah aya gigireun, keur nyeuseuh aya gigireun. Tapi tara ada duit. Tapi aya nu kadua tanah aya gigireun balikna sabulan sakali ngan tiap minggu transfer ka ibu teh barang gaji 5 juta sabulan teh. Ibu malah pilih salaki nu kahiji nu kadua. Cekeng ge. Nu kadua da teu butuheun ku bapak teh. Bergarelis teh duit. Heuh. Ada pak, banyak ustad, banyak dukun-dukun yang berbaju kiai berkamuflase. Nah cek ustad, dukun teh kaku kiai aya nama bab kiai mah sohor jur. Jadi kiai mah kasohor jujur na, lamun dukun kasohor wadul. Ajengan hayang payung jeroan ilmuna, dukun hayang payung gedean wadulna.
mata kayaknya mah dukun teh aku ajengan bapak, daripada disebut dukun mending disebut ajengan. Disebut dukun mah mau dipercaya sanajan jujur ge, jadi ajengan mah dipercaya wae sanajan ngawadul ge. Mata kayaknya ngawadul atas nama ajengan ama dipercaya teh. Nu jiwa haram teh dina akidah, nu kadua haram dina ibadah. Kurang pasti yang salapannya. Nu kadua haram dina ibadah. Oh iya bu, so tata keran itu dia. Kalau karena teripu, ada tuh di Tasik gitu bu. Di ini yang acaranya tadi, kita berdua ini yang tadi ya, wih disalin, bung dari kapal Garut ke sisi laut. Ngawas jadi itu di alun-alun banget itu. Mobile terus, mata, habis asa temungkinnya anu hiji kita kagarap pada sih nya ayo we di luar bombong terlihat perkara nu haram hiji akidah, nu kadua ibadah. Ustaz aya ibadah nu haram apaan saur Rasulullah man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun terus katalan Quran versis mah nu ngamalkeun hiji amalan lain perintah kami ditolak eta teh ibadah nu haram. Nu sederhana we nya ke adzan kawan-kawan mau salat tur mah adzan teh multifungsi kahuluan adzan bapak tau aneh lamun kahuluan adzan eta teh ngaoh hadisna maudhu teh kan tingkat paling rendah disebabkan Ibnu Rawi dokibna tukang bohong. Bagi ilmu mustalah mah nu disebut dokib teh khamsatun tata'allaqu bil adalati kaitan sareng adalah karakteristik rawi. Nu kadua khamsatun tata'allaqu bid dobti aya 5 hadis anu berkaitan doif teh lantaran bobot hafalan. Bobotna kan aya 2, dobtu sadrin, dobtu kitabin. Hafalan tulisan anu teh hilang dicatet. Aya dobtu sadrin jadi disimpan. Dobtu kitabin biasa doib biasa kitabna kadulu tahu ical. Ayo dokter sodrin biasa ikhtilat pikun menurun kecerdasan. Tapi sebab mau tuh naon hadisna idza raaitumun nar dinu sanes mah idza raaitumul har fa'adzin laha lamun ningali seuneu ngabebelah rakaat eta teh hadis doif palsu maudhu doif balah teu lemah ieu mah palsu. Matak dibatur begitu aya ngabebelah itu langsung Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar adan beres imah beak gitu. Saya blok lain adan ada aya kurang lumrah naon adan dina cepil orok brojol bapak nanti do kurumuy Allahu Akbar Allahu Akbar Allah pil orok nu mungkin komat dina cepil anu kenca aya hadisna aya ki hadisna kana Nabi sallallahu alaihi wasallam adzana bi uduni Husain hina waladat hukumuhu Fatimah bisolah kabuktosan Nabi sallallahu alaihi wasallam adzan dina cepil katuhu Husain sarta komat dina cepil kencana hina waladat hukumuhu Fatimah bisolat nalika Fatimah ngalahirkeun Husain maka Rasul adzan sapertos adzan kamot hanya kal dina rawina teh aya nu namina Asim bin Ubaidillah. Saur para pensarah hadis mawajadtu isma Asim illa wajadtuhu rabi'a hifdhihi. Abdi teu menakan nami Asim kajaba eta Asim teh awon hafalanana bab bobot ieu mah. Aya Asim nu sahih, aya nu diangge ku Bukhari. Asim bin Ulaid. Upami ieu mah Asim bin Abdullah sareng Asim bin Abi Najud eta mah dhaifun jiddan. Doib pisan. Jadi hadisnya doib. So Imam At-Tirmidzi nu disebut Asim bin Ubaidillah nu ngariwayatkeun tentang adzan dina cepil orok teh eta teh matrukun. Matrukun teh dua tingkat satingkat saatos maudhu matruk. Upami maudhu disebutkeun kidbu rawi ngawadul ari ieu mah matruk mah tuhmatuhu bil kidbi disilir sebagai seorang pendusta.
truk. Saur Imam Bukhari, Asim bin Ubaidillah fihi nazar. Asim bin Ubaidillah teh fihi nazar, harus ditinjau kembali. Saur Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani dina kitab Fathul Bari, lamun idza qala Bukhari fihi nazar, lamun Imam Bukhari tos ngucapkeun fihi nazar kana hadis atau nabi karawi, maka saur Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani kullu hadithihi la yahtaju bihi li'annahu adnal manzilah, maka sadayana hadisna teu tiasa dianggo dijadikeun hujah sabab eta hadis teh ada dalam tingkat paling rendah. Doif ada dina cepil orang teh ieu ari ustad, ieu teh ustad supaya teu digoda setan. Lamun orang digoda setan biasa dosa maksiat yang sesuai ceurik atuh. Mata lamun seuk ibu ngalahirkeun sanes orok nu kedah diadanan mah tapi bapakna orok. Nah, bapakna orok sabab lamun ibu keur ngalahirkeun sok mulayaban ka mana we teh adanan ceulina teh. Jeung da setan mah tara gede di. Setan mah tara gede orok sok gede dina adaan. Ada dina cepil orok mah aya nu dhaif. Anu teh aya dalil nama adan di kuburan. Jadi mah tos teu aya nya. Teu aya di mah teh anu ngaku nya. Aya adan di kuburan mah teh. Nah eta mah babul maknya wa babul piraku pi babil komo. Maknya lahir di adanan ari maot jadi adanan. Piraku lahir di adanan maut di adanan, lahir wae datang di adanan komo maut baliknya babul komo pengen macet otak teh dalam bahasa komo tuh. Bapak-bapak ager abdi ngaos di Cipasung Tasik, coklat lagi orang aku gitu cenah. Nah anda abdi ceramah lagi cenah kan bapak sok wae nerangkeun cing bebas, abdi ge sing bebas ya. Ini cerita orang dulu gitu, bapak gak hak nal panitia, sanis, mau gak tuh Mustami, cicing Mustami. Ustaz tuh orang dulu gitu, seolah-olah nyarek, cicing kuring abdi datang ke dia, ke tempat kapur ya. Abdi datang ke dia teh, sanis pada ngerobih paham no ayah, rek nyertaskan masyarakat, yang kata teh awal dalil nak sakitu, ayo osok pada sok, sama tanggung jawab di akhirat. Ini cuma biasa di pun, sok biasa. Ini cerita di Bandung, ini biasa di Tasik pun biasa. Di Bandung pun dia cuma lupain kan ada adanan sebagai anak di Bandung mau ada sudah kayak soalnya kemarin yang awal cuma kan ini aku program maka di protes itu kayak gini si protes di dua ditinggal ke sebelumnya bisa takut buat masuk punya hangkal di penjara Imam Syafi'i di penjara lagi di penjara udah wahki Pak abdi ditewak di Kuningan gara-gara ngelagun Ahmadiyah nu gaduh hajat nonton YouTube ngulam abdi Ustad jadi masa 80% Ahmadiyah cicing orang galai cetek abdi macam sieun kumaha Ustad disyukuri panghariwah mamana mah geus maot di pangali Ustaz nu jeung tanya pengawal moal cicing cenah kali we dibuka tina buku Ahmadiyah telanjang bulat di panggung sejarah kali dereng 20 menit mundur Pak Bapak mundur tinggal teh Bapak mohon mundur keluar bro tak bawa tinggi gayu we yuk iri ka supir teh weh tuturkeun siap teh tuturkeun duaan sama supir cenah kok keberatan tuh? Saudara tahu tidak? Jangan menyinggung-nyinggung Ahmadiyah. Di sini Ahmadiyah. Jangan berbuat kekacauan. Saya juga Ahmadiyah. Ya urusan mana yang centena? Ini dalam orang yang nyaman. Jangan ngeyel kamu jadi ustad. Prek. Ewak. Buka berbuatnya. Kurung. Cicing gitu. Ya, Pak Haji Udin namanya teh. Kurang Kampung Wage Kuningan nyusul tadi nelpon
nuju aya keneh pun bapak Ustaz Lili mohon aya naon cenah tahu 11 telepon Tuan Putra dikerem Ustaz di Kuningan ceurik bari urang mah di jero teh ceurik aya di luar di ceurik bari tukar cenah jadi mah heureuy wae Pak Haji ame teh nangis di lebat sok abis teh keluar bagian nangis kakak teureun cenah Ustaz dilodkeun bae teh Ustaz Lili punten Tuan Putra ieu teh saha Ustaz Maulana mohon aya naon ngaos di Kuningan muni jauh cenah lampar mohon Ustaz cenah nerangkeun kok geus dicarek nerangkeun Ahmadiyah sidik teh 80% Ahmadiyah nya teu bae we cenah mohon Ustaz dikerem cenah ayeuna teh ti jam sabaraha tadi cenah ti tos kisah we ju pengawasan dicana ka kantor ayeuna tos jam 11 alah anak mau komo cenah saminggu dikerem teh antep we Gotret tanda tangan pernyataan tindakan bahwa saya Maulana Firdaus dengan ini dengan dalam keadaan sehat walafiat dan tanpa paksaan dari si eta dari pihak manapun tidak akan membahas Ahmadiyah di daerah Kuningan tanda tangan klik kunaon geus di tanda tangan aya tulisan di daerah Kuningan matak di Tasik diterangkeun di Garut diterangkeun kesesatan Ahmadiyah di Cileunyi diterangkeun nah pernyataanna ge di Kuningan da moal ngaji di kadinya logika hukumnya gitu banyak kata logika hukum biasa diangge di mana wae da hukuman jelema mah di akalan we pak motor tong diturutan tapi nya bisa jadi provokatifnya pak motor operasi ngajajak dompet tinggalan di helm motor lengkap tapi dompet tinggalan STNK jeung SIM aduh pariman gitu kempes pak ngagok nah cenah tuntun SIM cenah ka kantor yang STNK jeung dompet nah mikir dulu siapa kooperatif abdi mah kasisikeun kenapa bisa tidak terbawa lupa cenah Pak hilang teu kacana ya udah kami tilang tilang nah jadi ditilang Bapak tanyakan SIM STNK saya bilang undang-undang lalu lintas itu menerangkan setiap pengendara kendaraan bermotor roda 2 atau roda 4 atau lebih yang tidak bisa menunjukkan kelengkapan surat-surat maka ditilang atau tindak langsung ya itu betul undang-undangnya kenapa jangan teh mohon tapi Bapak baca setiap pengendara kendaraan bermotor tidak ada setiap penonton berarti kalau ditilang memaksakan itu melanggar undang-undang nah ada gaya undang-undang lah setiap penonton kendaraan bermotor ini kan dituntut masih ya oleh cenanya gitu nama sopan aparat toko masih ada orang yang bisa ngomong gitu asli apa raus bisa kopi asli ngawas susu kayaknya Haji Deni Al Jihad TV sama Sepson ngirim ke dia ulang kamu tapi ya sayang lah tapi kita nyongkel dan dia betul ayat cina dia pada ayat haram dina ibadah haram dina akidah haram dina akhlak muamalah terang panjang tuh akhlak bukan lewat haram dina siasat sama kabis gak ngomongin dia bukan main-main tadi dan simpen hiji tah itakil maharima nu kadua warodo bima qasamallahu laka takun agnan nas upami saur rasul dah hayang bagja akhirat lebihan perkara nu haram hayang bagja dunya warodo bima qasamallahu laka sok ridho tina naon ku Allah dibagi sing tu marima saya sering mengatakan di dalam hidup ceramah-ceramah saya dalam hidup jangan terlalu banyak berharap nanti Anda kecewa yang kedua jangan terlalu rasa memiliki nanti Anda hilang dan kurang terlalu fokus pada urusan duniawiyah serakah akibat serakah serjawi musir lapar balik menyampe suatu misalkan kalau lagi mana suatu misalkan isu cari tuh maka jangan rasa untuk memikirkan hari esok kalau belum hari ini belum kita selesai
karena hari ini pun adalah hari yang sempat kita khawatirkan kemarin. Terus bunuh ilmu kenes, ngalun segala aliran walungan dan suatu saat pasti akan keluar. Nyantai hidupnya, usaha, urus laki, urus kuda, nyantai we, mapah we, tak usah berlari karena hidup itu perjalanan bukan berlari. Wah yang benar, ya, ayo kata di bawah, lubang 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 kalau bau misalnya, cici kira kira si kurang ada ngomong mata ngomong anu ngomong, belum dijuru, belum dipantok malah yang kita. Orang yang banyak harta itu mohon maaf, bukan orang yang kaya, tapi orang yang banyak urusan. Udah masuk yang sarak mana? Asal pangripuh na hidup. Ojo ada beli bejami sangsara, tuangnya sahuap, tiba ke ditaranya, nyanyinya sararea deh. Mana lu bengkar deh helm, mana kan? Ya. Nya cenah ada meripuh, susah jaya menggeningan ngobrolkeun kasusah di warung bari nginghak. Cenah abdi susah-susah teh cenah bisa dahar, poho malah beak 5. Bayareun nya teh, mah nya susah kitu. Beungharna dibeungharkeun ku urang, miskinna dimiskinkeun ku urang. Jangan memiskinkan diri karena mindset kekuatan pikiran itu akan membuat diri miskin selamanya. Selbung sadino kaya itu beunghar teh adalah nyaman. Saya diundang ke Bali, di Legian Bali, dikasih kamar yang 5 kali lebih besar dari kamar saya dengan fasilitas yang mewah. Kalau mau apa tinggal pijit. Tapi semalaman saya nggak bisa tidur sebelum sadino. Kenapa? Karena saya tidak nyaman. Saya baru merasa kaya ketika di halaman rumah memakai tikar, kemudian saya tiduran selonjoran di kaki istri saya sambil dipijitin. Pada saat itu saya nyaman sekali dan saya merasa orang paling kaya di dunia. Jadi orang beunghar gampang, pamajikan saya nangujar ngagoler, pencetan pun. Dan bahwa kan disaimbangkeun nya. Bu, mending seueur sagala tapi teu tiasa dituang. So, mending seueur beas mending gede dahar. Gede dahar. Di teurnya. Sawah seueur tapi sanes urang di urang Jakarta, urang Karawang, urang di mah ukur jadi panyawah bagian macul, bagian tanur. Sok ngawas hate cerilahannya boga sawah teu mikir boga, mikir nikmat teh. Jadi orang dia mah panyawah, nu boga sawah mah jadi itu. Naon bedana Ustaz? Nu boga sawah mah teu apaleun bau letak. Lega sawahna kan teu bisa nyawah. Hari panyawahna mah lega nyawah kan teu bogaeun sawah. Tong ngabayangkeun eta, tong ngabayangkeun boga, patarasanana gede, mana huapna nu boga sawah jeung panyawah. Awah, nu boga sawahna mah hasilna sekian puluh ton, tuangna di gram siga abdi. Diabetes kena di gram naon puluhan ton ditumpuk tuang di gram teu kaharti tinggal panyawahna sila tutup di dalam jam 8 enjing-enjing dina galengan bobolokot ku leutak sangu naik piringna di dieu samuna di dieu tah turap-turap dibalakeun luka surupan meunah atuh celebok nya nikmatna di dinya nya. Rasulullah gugah siang, kailulah tidur siang. Saur sahabat, Rasulullah ulam dinu kitu. Daun korma, nu garing dianyam sama ulam. Peryogi kapur dicacapkeun. Fatabas sama qalilan Rasulullah teh imut sakedik. Saur Rasulullah sahabat nikmat nasare lain dina kasur tapi dina diri maneh. Mohon teh. Kasur spring bed ditumpuk genep umpak teh bisa sare, lenyap di video udah KPK. Datang halal kasurna kan tukang ojek supir angkot ngagoler sisi jalan keanginan ke kebulan putruk nu ngaliwat da kerek na tarik atuh kasurna di dieu tuh rena di dieu
bisa dimanggil ku Allah teh. Maka penyakit pejabat jeung penyakit rakyat teh beda sakedik. Pejabat hese sare, urang hese budak. Hese sare mau dikasih cipras obat nage yang bisa sare teh. Di urang mah pan hese udang cukup kucai saja ibu. Yes. Murah. Jadi paribasa dan ustad mah teori unggul abdi mah sieun teu bisa dahar bu cek sing kuring teh nu hariwang mah lain sieun teu bisa dahar tapi teu bisa ngisi teu bisa dahar 20.000 nganyuk ka tatangga engke bayar minggu payun jajan nasi padang 20.000 lengkap sareng rendang nya teu bisa ngising mah Pak 20 juta dioperat catang tumuju nikmati kita sok dahar berjamaah beunah ngisi berjamaah teu bijil bagi penting teh bagi macet gitu tuang sisi jalan ngajemprak we nya sok ngising sisi jalan pun libur dan ku sarung nya sing ketinggalin banget kana banget mau waragu kana bujur mah teu wau eta mah totol-totol sabujurna sigana kang hiji ready ya mata lamun bapak hoyong sehat abi ge telat di wartosanna jadi we pasrah diabetes mun hoyong sehat Pak kirangan amisan, kirangan asinannya, kirangan hahaseman, ulah sering ngaleueut papayitan, ulah ngaleueut papang setan hangseun. Papang setannya. Bade nuang nu amis jeung sangu seueur teuing diabetes. Nuang nu asin-asin sareng daging domba hipertensi darah tinggi. Nuang nu gaji-gaji sareng jeroan kolesterol. Nuang nu hasem-hasem sareng lada mambung. Nuang pupucukan sareng beuteuy samburan. Domba mah tara kana beuteuy. Konsultan ka dokter penyakit dalam dok abdi mah cenah ieu tos komplikasi kedah nuang oh bapak kada sering ngaleueutan patrawali tiba gara gitu beuki mah gitu teh sopat seueur sagala dosa sagala tapi teu biasa dituang da penyakit sagala aya tapi si abah urang Cibiru umur 80 tahun ngabeca kuat, ngojek kuat, nanggung kuat, abah mau pantrangan, peteuy ditereuy, jengkol dihakan, sama dibuapkeun, abah mau pantrangan, sagala ge di dahar, ngan dahareunana eueuh. Jadi aya jalma nu loba sagala teu bisa dituang, aya jalma sagala dituang teu boga nanaon, nih. Ya? Meninggal itu bukan anak segala dituang tapi itu bukan anak sehat-sehat udah mahal gitu. Di saat muda banyak orang yang mengorbankan kesehatan demi kekayaan baik masuk angin baik awak rematik baik abdi megering yang penting kalau duit. Jangan lupa sesudah tua banyak orang yang mengorbankan kekayaan hanya untuk kesehatan jual we sawah yang penting cagernya. Kan kabeungaran teh urang keneh lahirna. Tapi ridho teh sanes naon dibagi bentuk rezeki. Musibah ge kada ditampi ka beungar. Salaki mau nangis Ustad mah masih wajar. Cakar ka ditu salaki mau teh paceringan batur kakak. Modok mau ditanya siapa katanya buat ting eta teh lurah rek mere aktos tong popoloto nya jika nonton film kabungkeun kan zaman sebenarnya layar tancap nya di andir nya kami nya di andir layar tancap teh sok di kabannya yo itu boga duit mah moncor kadang-kadang dua klik milarian hansip balama kabungkeun gitu sok moncor nuju nonton layar tancap ya we jengke nicak suku ngageser nicak di suku ngageser deui tuh
pas nincak deui sia nincak we ceker aing geus 3 kali sia nincak ceker teh ditempo tentara cek tentara teh heuh 3 kali rek naon sia naon cenah pamisa kali teh jadi kali sieun beureunya mata karo seula nincak suku teh bapak polisi sanes bapak tentara sanes aya naon cenah ceker aing kajajak gitu nggak apa lain polisi lain tentara wani kan dan Rasulullah ayah ibu-ibu meratap-ratap so Rasulullah isbiri wattaqillah ya ukhti sing sabar sing takwa ka Allah nggak jawab nanti lamun kena ka maneh ka Rasul mun kena ka maneh ya musibah leuwih ti aing Rasul teh tara mapatahan nu apa leos we antep nang harewos ceuk nu tadi mapatahan ceuk teh Rasul leos disusul aduh Rasul punten manawi teh nu mapatahan teh sanes Rasul so Rasulullah teh lamun sabar mah tadi lain ayeuna kalah mata imak dilarang ku agama dina kitabul janaiz istri teu kenging nganterkeun jenazah ka pajaratan nah harus pernah teu meunang tos titik nulis sebat dalil mah sam'an wa ta'atan fima ahabba wa kariha rek resep rek resep ngadangu taat atos beres tong nahan-nahan nah ustaz istri teu tong nahan-nahan teu meunang atos nah babi haram teu meunang haram diparentah laksana ketok nah hitut bujur di kumah banget teh ditu nawe gitu nya kadang nama omeh kedah ceuk saha meunyeut nah hari subuh 2 ari lohor 4 bari nyaose subuh 2 ari lohor 4 kadang kumaha nya cenah kadang nama ustaz lohor 2 subuh eueuh hayang agama mah tong nah diparentah jalan ke dicarek entos we tah bapak-bapak tah ngurepkeun mayitnya ngaku Quran sunnah ngurepkeun mayit narangtu ngarada di luhur kuburan ulami teu kenging eta teh teu kenging ngadeg di luhur aya calik dina kuburan heubeul ieu ngurepkeun jadinya kuburan heubeul calik teu kenging eta teh saur Rasulullah teh la yuqamu alaihi teu kenging ngadeg wala yaqudu alaihi teu meunang diuk wala yubna alaihi teu kenging dibangun kuburan mah hadis riwayat Muslim kumaha ustaz pameh di pager teu di pager ge mah ngecar aya deui nu sok ngahajakeun keneh wala taktubu ala kuburikum ulah ditulis ke urang mah ngahaja atuh ditulisan ameh ciri cenah innalillahi wa inna ilaihi raji'un lamun bener nulisna teh telah wafat Bapak nu Sobari pada usia sekian nya segala dinya teh akun Facebook, WA, IG, Twitter, nomor rekening segala ditulis karena teh Rasulullah teu meunang wala taktubu ala kuburikum tak ditulisan kuburan di ngahajakeun mah ieu ge istri teu nganterkeun ka pajaratan nah tong nah teu kenging atos kajeun salaki tong dianterkeun antep we Bu pileuyan we nyeri ka kuburan riweuh jejolokan akang tong dikubur akang tong dikubur anu teh dikubur mah kumaha kumaha teh dikubur wayang nasi sabar eceungnya si akang teh geus ngantun di kubur akang milu dilajengan ku opatan teu katahan akang milu cek PKM teh angkat kali cepengan tulah cicing jung rek milu jung kewe cenah sanes waktos punya aya mawat deui maksudnya akang milu ai penting rek acai ujang anteur si bapak sia bohong riweuh atuh ti imah ngagotong salakina ti pajaratan ngagotong majikanana da kapiluhan tong iring istri ya haram dina ibadah jadi kebihan perkara nu haram dikaridho naon nu dibagi ku Allah tak ulah hilap kana ikhtiar beunghar tah bagja dunya teh beuki seueur teh beuki ripuh imah 2 hektar beda malah imah mau karena senang mau kabitanya riweuh tak ngising kudu kana ojek atuh nya Kilo wa ahsin ila jarika takun mukminan
sing hade kata tangga anjeun jadi mukmin. Gampangnya gampang amanati Rasulullah nu katilu si alus kata tangga anjeun bakal jadi mukmin. Dugi ka dalil nu sanes sebagai pendukung man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yuhsin jarahu. Sing sanu iman ka Allah jeung kana poe akhir sing alus kata tangga. Sing Rasulullah. Lamun anjeun hayang apal mukmin jeung teu mukmin hiji jalma fasal jarahu, tanyakeun kata tanggana. Tuh. Memang kita tangga mun soleh tara kagok umur rapat ieu. Lamun piomongkeun tara kagok. Tatangga. Tapi urang kadang bela, kadang bagi kata tangga teh. Sabab apal segala. Salaki gering panggelanangan teu. Papa imah kabangsatan panggelanang modal. Tatangga deui. Imah kahuluan panggelananya blok. Tatangga di udag anjing edan panggelanang kabur. Matak sa Rasulullah teh teu kaasup seseorang disebut mukmin lamun tengah peuting gulang-guling lantaran teu bisa sare lantaran kamerkaan sebut teuing, sementara tatanggana gulang-guling teu bisa sare lantaran kalaparan. Betapa Islam mengajarkan keadilan sosial. Matak jangan pernah mengajari kami tentang Pancasila. Jangan pernah mengajari kami tentang keadilan. Islam sejak dulu lahir dengan konsep keadilan sosial. Matak pengajar orang Islam itu harus begini-begini. Mana yang perlu gitu mah? Orang Islam itu perlu diajaran ti baheula. Tong borok mah jejerowokan. Ieu keluar teu? Oh iya jejerowokan teh. Tong jejerowokan mun keluar teh urang atosan ngajina. Tong borok jejerowokan hahaleuangan dina pangeras. Zaman Rasulullah memaca Quran wae kana rojulun hiji lalaki yaqra'ul Qur'ana fi nisfil laili maca Quran tengah wengi teu make pangeras can usum katrok Rasulullah di auran so Rasulullah utul haqqahu bikeun tiap-tiap hak teh kana boga hakna hak batul sare antep hak maneh maca Quran sacelieun maneh we. Betapa Islam mengajarkan toleransi yang tinggi dalam agama. Pengajaran orang Islam toleransi leuwih nyahok orang Islam. Pangeras tidak boleh keras. Apaan perintah Rasulullah ke lamun adan tarikan ngaganggu cenah subuh nu sare da subuh waktu nang udang aja. Saya gores sedikit tentang toleransi. Lamun Bapak hidup di Vatikan Roma di daerah gereja ulah ngalarang orang Kristen membunyikan lonceng dah hakna. Tapi Bapak yang harus beradaptasi telinga untuk mendengarkan lonceng setiap saat. Kalau Bapak tinggal dan Ibu tinggal di Bali, jangan melarang orang Bali untuk menyalakan dupa, tapi panamun Bapak kedah adaptasi, membiasakan karena Bapak tinggal di lingkungan seperti itu. Kalau di sini lingkungannya Muslim dekat masjid, lain pangeras nu di launan, tapi sekeliling masjid harus paham dan bertoleransi, beradaptasi telinga mendengar adzan minimal 5 kali dalam satu hari. Jadi salah mikir disebutkan logical fallacy. Kesalahan berpikir, iya mau tolong itu kecilkan suaranya karena mengganggu masyarakat. Lain pangerasnya perlu diletikan, hulu maneh kempesan. Sombong tanpa dalil itu kan. Itu tidak argumentatif. Narasinya menuai kontroversi. Islam mau menjaga toleransi yang tinggi di agama. 4. Wa ahabalin nasi ma tuhibbulin nafsika takun musliman. Hayang jadi muslim nu sanyana gampang pika cinta dulur anjeun cenah organisasi saagama sakumaha mika cinta kana Tuhan. Mata orang Bapak tara tahlil wartoskeun kana tahlilan Bapak teh kayak ngajak abdinya tara tos we mangga we Bapak abdi tara urang seuli hargaan abdi mau nyarek ka Bapak sok we bade tahlilan ngan abdi ulah diajak urang nyarek tengah hargaan manehna ngajak tengah hargaan ka urang apal tara geurang ngajak wae tengah hargaan kitu sok we berjalan pada fikihnya masing-masing sok Bapak teraskeun sampai Bapak sadar yang eta teh eueuh tahlilanna abdi tong diajak-ajak anu salah mah nu dikirim tinu maot masakan demi ngahargaan ditampi terus didikeun ka anjing 2 dosana ge
dosa narima jeung dosa ngamubagirkeun barang dibikeun atau dipiceun. Sepadahal nu teu kengeng teh sanes teu kengeng nuang, teu kengeng teh nampi. Kartos teh sanes teu kengeng nuang, teu kengeng nampi. Aing nuangna kengeng asal ulah ditampi. Atau abdi mah moal ditampi rek calangap we nya ulah ditelet nampi teh. Maka lamun bapak dikeun teh nu kitu geus jelas teh meunang, terus ditampi geus ditampi mah tuang. Nah, doraka-doraka ge atuh buncir-buncir betul. Wanian cenah ngarangkeun di kandangna. Di sok suudon aya ibu-ibu urang Islamnya nangis budak rambut ke dicampur huis ieu tos make black teh ka dieu ayeuna teh cek ece abdi teh cenah teu acan tuang tos 3 dinten lain dibere kalau dipuji kuatan pengaskeunnya pengaskeun tos 3 dinten teh kan nyawalan bulan mahal kadang-kadang mau ke susah kalau nih pasien kumaha kita kamu nipu nama hari kumaha contohnya nipu kan ibu-ibu orang kaya bisa menyata ibu-ibu kali huis teh dia namanya buat kata nipu tugas urang mah sanes ngomong-ngomong nipu tugas urang mah beda kalau mereka nipu kan baik dan dosa gara-gara mah anggar we masih anggar nipu ke dosa lu nipu na we ibu tapi kata tanya atuh kalau naon di mana bere begitu mah sok tak turutan ya ustadznya guru abdi senior anjeunna lamun aya budak yatim pasihan wae asal indungna ora keneh ada ustad di balik batu wa ahabalin nasi ma tuhibbulin nafsi seperti 3 menit wala tuksiri dhahika nu kalimat ieu teh disimpanna dina kitab min kunujis sunnah dinukilna teh dina kitab min kunujis sunnah disebutna al-khamsatul wasaya judulna kelima wasiat nabi hiji tabihan haram 2 sing ridho tina nu dibagi wallah sebagai sebutan bentuk nasib 3 sing sae kata tangga 4 pikanyaah dulur ajeun sesama muslim sakumaha mikanyaah kana diri 5 wala tuksiru dhahika fa inna kasrata dhahiki tubitul qalba lamun seurik lamun heureuy ulah lewat etika lewat batas waktu bisi aya nu dilanggar dina aturan agama namun dilanggar tumitul qalba sok pae hati nu bahaya teh sanes heurina nu bahaya teh sanes heureuina tapi itu dilakukan secara profesional dan proporsional pestol bahaya teh Bu itu bahaya, bukan gunnya tapi man behind the gun, orang yang ada di balik senjata itu yang bahaya. Sanes serikna tapi menempatkan ketawa itu. Yang serikeun batur misalnya, pasok aya eta teh taksu fi ma'rufin, nyieun kagorengan dina kahadean, keur nyieun kahadean wae maksiat mah aya wae. Keur ngaji ieu mah cek itu tingali mana? Itu nu dilawang mana pangalieur aja di Semalong kunaon kitu geulisnya nya saha eta teh anyar eta teh jelema anyar eueuh salakina teh kolot tapi beunghar kitu urang mana eta mah sabaraha ustad keur ceramah teh aya teh ngomongkeun batul ngomongkeun ustadna teh nyalila sunara sinir ngomong di bulan ih aya nu curhat beuceuk abi mentuut tapi kaleueut cek si eceun teh sok atuh didoakeun abdi cing hareuras mun kana ngeunah heuras teu mun kana leuleus atuh ibu-ibu tapi biasanya apa ibu-ibu nya jadi ibu-ibu mah cerik bari dahar bisa Pak betul abdi mah geus salasna betul bari dahar itu teh heran sih bisa pinter gitu ibu-ibu jadi nu bahaya teh sanes serina tapi penempatan itu dah heureuy mah sok dianggo ku Rasulullah akurna Rasul Ibn Abi Thalib eta teh mitoha sareng menantu Bang Ali teh nikah ka Fatimah putri Rasul ngalahirkeun Hasan sareng Husain
Rasulullah mah sareng Ali wae heureuy tuang pacok dibaginya korma dipapaikeun sareng para sahabat teh mun aya 5 korma teh siga buka saumnya sampai bagi korma nuang wae ali-ali mah gigireun Rasulullah ngadamping wae tuang sikina simpen di Rasul tuang sikina simpen di Rasul batur 5 ai Rasul 10 terus beres sok ali teh mertua abdi Kangjeng Rasul gempul nah gembul batur-batur 5 anjeunna mah tinggal sikina nu ka numpuk kitu saur Rasulullah teu amek digitukeun ku minantu saur Rasul teh komo ali sikina wae beak di nyeninya Pak nyeninya hari Rasulullah nya nyeni lah amek ieu mitoha jeung minantu dibeleng mitoha galak peuleuk kali budang teh motong beurang atuh kabelaan ku hajam tingali abah hujan-hujan ge teh ka sawah cek minantuna teh hakan buludug tuh mah sudah doakeun goreng mah pas saya jeung istri tanpa beteng-beteng euy sok jeung istri teh karena biasanya karena kurang komunikasi ibu tadi ngobrol jeung salaki mah tapi kedah ninggal situasi kondisi tinggal wajahna mun bermut kalau diajak ngobrol antep we paling kita harus kopi ya asongan kopi tong ayah apa entong antep we rokok ya so ini astamnya ya nanti kalau butuh panggil ya leos ibu ngaleos so dokter Aisyah Daswan dalam kayak gitu mungkin selaki manggil mantas bu kalian nah sok aja ngobrol iya masalah ki karek datang apa tuh bapak kergawe abdi kakurun si emak di Soledad 2 tumak si abah kasetrum si neng di lodok entok segala di meja pusing kan otak lagi antep salaki mah sina fresh lah mereka jarang bicara laki menjarang antep nggak sok jengkel heureuy jeung salaki teh Rasulullah sok heureuy gitu sunnah nabina gitu kunaon Siti Aisyah dipanggil Humairah panggilan tina lisan Rasulullah Aisyah ngaliwat ditowel ku Rasul jan baiha eta gedeng cangkeng pinggangnya gitu ku Rasul Siti Aisyah teh isin bareureum ieu teh saur Rasulullah teh ya Humairah ta'al wahai kekasih abadiku yang cantik merah merona Humairah teh ta'al ka dieu sayang ka pamajikan Bapak ieu osok disayang-sayang osok balik ka engang bapak mah itu sayang engang balik ka pamajikan antara sayang sayang dong pak sama istri dia sayang gitu abdi mah tos kolot pisan wios tidak terbatas umur sok bapak tos 70 tahun ka dieu sayang gitu I miss you sayang abdi mah uwi kadang jam 3 ngaos di Indramayu di Subang uwi teh dugi teh hampir subuh ditinggal pun bojo ka dieu tidak kieu tak ada ngageuingkeun nah masak ngali lamun lapar abdi seperti tetep nya teh kerja pas ada teh uwi gini Pak baba uwi di mana ngaos di Subang seur janda cenah Subang ya ngomongan ada teh Pak lamun kurang-kurang anu keur capek komo lamun salaki cunihin sok cunihin siga Kang Haji Dedi jeung Asep sok siga Kang Pitu nu di luar cacak gak abdi lomo siga abdi dicurikeun seur janda cenah Subang ngomong geus goreng teh apa ada wanita yang sehebat dirimu percaya tuh kadang-kadang cenah ibu mah mbak sok cangcaya nah cangcaya naon nya cenah di baba satia teu cek sabeuring abdi mah satia ti baheula lagi tos 23 tahun rumah tangga naon cenah buktina baba satia cek sabeuring mama moal wakat di luar pae satia teh urang moal wakat di luar sama pae mah sok baru biasa ke
lamun opat kalima ya amalkeun sok kayaknya dugi ka bumi ibu hayang kajaban tolak bapak ngerutan rasul si ibu teh langsung coba nyereret cek bapak teh ya Suwaida ta'al wahai yang kehitam-hitaman semua dokter hari waktu iya masalah kita biasa heureuy pamajikan teu biasa diheureuyang ditoyok teh naon cenah boga duit karena duit Pak urusan rumah tangga mah saya sarankan sanes nguguruan sanes pengalaman saya jangan membicarakan masalah masa lalu baik itu salah atau tidak salah apalagi membicarakan mantan sebelum tidur tabu Tara Bapak osok Tara nerangkeun mantan udah bawa yakinnya punya mantan banyak pula kan semua orang punya mantan ibu punya mantan bapak punya mantan saya juga punya mantan tapi ya biarkan mantan menjadi masa lalu dan memori dalam ingatan kita dan engkau istriku adalah masa depan yang cemerlang bersamamu update status Ustaz masuk digagalkan wae sesepuh margi Pak permasalahan itu tidak muncul dari laki-laki terakhir ya permasalahan itu tidak muncul dari laki-laki suatu saat kebanyakan masalah itu dari wanita karena mereka lebih kuat merasa logikanya sedikit kalau laki-laki lebih banyak berpikir rasanya kurang jadi awalnya masuk ngandalkan perasaan maka yang tumbuh adalah curiga diomongan nanti bapak hari bapak mau diomongan teh bener-bener jarang ada ini dah laki mah gitu mun ibu ngeyel nanyakeun seseleket mun itu nyaho we saha cenah teh golong itu nyaho tapi saha da mencetan bapak we diomongan si ibu mah capek ya ngomong cenah capek sok pencetan pencetan teh hari kapungkur sama meh nikah sareng mama lamun bapak nyeri awak nyeri mastaka sok dipencetan usaha eta teh diomong bapak kapungkur sama meh nikah jeung mama lamun nyeri mastaka sok dipencetan usaha pak diomongan untung salakina pinter cek salakina teh sampe kawin jeung maneh mah tara nyeri hulu aing mah geus kawin jeung maneh nyeri silang wae tos nya 5 poin tadinya kurang laksanakan sesarengan hatur nuhun sadayana silaturahimna abdi mah tetap ieu kitu biasanya pemain di luar mah bahasa nama politik hukum siasa paling sakadiki mah bahasa nusa lucu nu kieu mah urusan keluarga mah paling fikih ibadah dilala hadis tafsir Quran begitu ya lah dikolaborasikan sareng perkembangan politik dan fenomena yang terjadi di masyarakat hatur nuhunnya sadayana sing sarehat sing serizki nu salakina bontongor kene sing balagur nya ibu-ibu nama balagur insyaallah wilujeng sadayana wilujeng rehat hapunten kieu teh mungaran sok abdi jam 1:30 ya ngaosnya biasana 45 menit cekap abdi tapi kumargi itu telat grupan-grupan di Al Jihad TV ya sareng Asepson telat ka dieu ya mau teraskeun we pamung kitu nya kurang paskan 9:30 ya nanya itu nuhun sadayana deui aya nu kasuat-suat mana kasinggung mau di luar masjid atau di dalam masjid saya sepeda nyinggung ampun paralunya ada umur masalah apanya bating bapak tinggal abdi paneri atawa sebaliknya abdi paneri bapak tinggal nya ulah sedih hapun itu nuhun himna Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum wa la'afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.